jurunga timangbirang golongan masyarakat tekendt ngocor ke putra cikal Gubernur Jawa Barat Emeril Kan Momtas atau Ariel selesaijininaanti pengurus besar paguyuban Pasundan Bandung anu nyorang kagiatan doa bersama ke Ariil Tour di ilan,pul Innohong Sunda ke asup Gubernur Jawa Barat Manten Ahmad Heryawan. satu tas Emerilkan mumtas atautawa Ariel dicendeken tilania gu ku pihakula warga Gubernur Jawaratri Duwan Kamilreaa kalangan masyarakat Anu ngadungakenun Babarenngan ke almarhum Arielkawas anu dilakonan ku para Inohong Sunda di Paguyu Ban Pasundan Anu Millus Sungkawa karena musibah Anu Tumiba Ka Kang Emil sakulawarga Dilakonan anu dilakonan ku para Innohong Sunda di Paguyuban Pasundan anu Miluungkawa karena musibah anu Tumibakak Kag emil sakulawarga Selaku pupuhu umum Peguyuban Pasundan diiturmuuzi Nebraken yen pihakna milu ngarasasa ke naon anu karandapan kuguberndur nalika lenggi ten Putra Cikana. diri nangerrasus nga Bandungan Kang Emil jengkula warga anu Teger turtawakal yang harepan eta musibah kukitunadina eta kesempatan pikgnaung mungpullung ngamunjat gendndunga ke Erel jengkula warga Kang Emil lantaran eta H jadi hiji Bang Balu anu rongkah ke Gubernur Jawa Barat ya merasa sedih kalau itu terjadi kepada diri kita maka tentu akan sangat menderita ya akan sangat menderita. Tetapi eh, peristiwa yang dialami oleh Kang Emil itu Kang Emil menghadapi itu dengan tenang dan tegar. Ini sebuah barangkali peristiwa yang langka ya yang langka. Dan tentunya keluarga besar Bagian eh, tentu dengan seluruh para tokoh. berbagai lapis masyarakat konsi kesundaan orisasi kepaha kejuangan ada pepak Cdekna pihak Pagujuban Pasunan Milu Bela Sungkawa Mugiak Kang Emil tetap tegar turcita-citana tinkanan Sarta putra Na Erel ditampiku Allah Subhanahu Wa ta'ala bari di tempat kandidat tempat Anupangghaena Yuna Kuniawan Bandung TV.